Astagfirullahaladzim ieu sareupna ngarumpul keneh. Ah, tuh aja. Naon sia sareupna ngarumpul keneh kieu jeung paralade di taman erakeun teuing. Ngora keneh. Ngaran ari ngararaji siap-siap teh tareh magrib ieu teh. Masih keneh nongkrong keneh kehet teh sia. Arada banting sia. Garableg alak teh, garableg alak teh. Aya naon ieu atuh tadi? Datang-datang. Iya ente, iya nah, barudak gitu, bisi ieu bisi nongkrong sok cing jarong jon gitu maksud teh. Bisi sok cing jarong jon nah ulah ieu henteu sok. Ada naon bieu mah, huru ieu mah. Sok bisi ieu sok geus panesan kopi can sok. Sok ngarobrol cing jong jon. Bisa mang. Teuing urang pan mantak nyaburkeun, rek nyabur kopi tapi keur adat-adatan. Teu jelas pisan jelema teh eta mah. Datang-datangnya pret pret ka urang. Oh, urang ningali ieu kasiksa. Nah, lain but sieun ku mang gitu maksudnya. Teuing da urang pada keur nyot kopi. No no no. Ripuh jelema emang preman. Hah? Preman lain, tukang kopi. Oh.